Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa afdalus salati wa atammut taslimi ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wala haula wala quwata illa billah. Ya ibadallahu fikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Illa alladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. وقال تعالى يرفع الله الذين آمنوا منهم والذين أوتوا العلم درجات وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم النكاح min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Sadaqallahul aliyyul azim, sadaqa rasuluhul habibul karim, wa nahnu ala dhalika minas syahidin was syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin hadirat, para jamaah dan selainnya, anu kelintang didoakeunana, anu kelintang diharapkeun pisan doana ku pribados kulawarga, anu moga-moga urang sadayana anu hadir dina ieu gempangan anu mulia, anu mengikuti ieu acara baik secara langsung hadir di kaca ketan, secara fisik maupun anu ngiring hadir melalui streaming di berbagai daerah anu caket anu tebih. Moga-moga sadayana salamina ku Allah ditang tayungan, salamina ku Allah dihujanan kalayan hujan welas asihna, kalayan hujan barokahna, kalayan hujan pangampurana. Moga-moga salamina ngiduhna Allah kan segala hal anu diberi ku Allah kenging taufik ti Allah, yakni kemampuan ti Allah Ta'ala pikeun ngajalankeun segala hal anu dipika cinta ku Allah. Oge moga sadayana ku Allah Ta'ala ditulungan dina segala halna, sadayana pada dipanjangkeun yuswa ku Allah kalayan kesehatanana, kalayan kekuatanana, kawarasanana, kasalametanana, oge kalayan kalancaranana, kaamananana, tentremanana, kabahagiaanana, kaniamatanana, oge segala kasayan moga dihujankeun kasadayana di dunia rauh di akhirat. Salajengna khususna
iman Islam uang saya muka ku Allah selamina itkin. Oge ditambih ku Allah tiap detik, tiap menit, tiap dinten, tiap minggu, tiap sasih, tiap tahun. Karena darajat anu langkung luhur, karena martabat anu langkung agung. Oge muga-muga dina waktos urang ngantunkeun alam dunya ieu ngeuheus ka Allah Ta'ala, muga-muga sing aya dina kasampurnaan iman Islam, sing aya dina makom ihsan, sing aya dina kasampurnaan makom sohibul acara. Dudur urang sadayana pangersana Bapak Komarudin sareng Ibu Tik-Tik, anu mana ya sohibul acara sakumanuku urang kauninga mantenanana dina ieu saateh sejak syukuran walimah nikah anu janten putrana, yakni Ujang Muhammad Ridwan Sidik, anu parantos ngadahub ka Neng Nurul Ulfah dina mingon anu tipayun. Anu muga-muga ku Allah Subhanahu wa Ta'ala berakhir sebabnya dihijikeun ku Allah, dikempelkeun dina sagala kasayan, lahir sinareng batina. Moga-moga sing diparkeun rizkina anu sae, anu barokah, anu gampang, anu halal. Oge muga-muga sing ditebihkeun tina sagala balai, sing mulus rahayu, sing berkah salamat, sing lamat lamut kacai jadi saleuwi, kadarat jadi salogak, sing tengtrem, sing ayem, bahagia salalamina. Uga muga-muga sing dipaparinan turunan anu saroleh sadayana, anu jaranten pamingpin-pamingpin dina katakwaan, anu tiasa mimpin saya. Sanya bahwa ieu acara urang sadayana ngariung sejak sami-sami ngagungkeun karena diisrokeun sareng dimi'rajkeunana Nabi urang sadaya Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wireh dina Rajaban Tipayun henteu tiasa gebyar tangtos ari ngagungkeun mah sadayana pada ngagungkeun. Koh boh ku niatna boh ngagungkeun teh ku warna-warni amal solehna masing-masing, boh nu katinggal, boh nu teu katinggal, boh pribadinya lira, boh sareng keluarga, boh sareng saha bae, di mana bae, sah-sah bae ngagungkeun mah. Nanging secara gebiar sadayana salam dunya secara gebiar mah sasih Rajab kamari teh urang teh tiarap heula sadayana sanes ukur di Jawa Barat unggul, sanes ukur di Indonesia unggul.
Negara-negara Islam ge sadayana tiarap heula sadayana. Jadi tiarap untuk menang. Ya. Salat Jumat seueur anu dilirenkeun heula. Salat berjamaah seueur anu off heula. Komo ayeuna nu tara Jumat nu tara berjamaah mah tos mayunan off na teh. Semayunan nanging alhamdulillah efekna teh jadi sono da biasa geuning watek jelemanya lamun dititah kana kahadean sok embung lamun dicarek malah sok renyeng kitu nya kitu rewa eta mah watek jelema kitu. Jadi aya hikmahna ku ayana corona teh jadi sono nu tara salat ge make jeung hayang salat, nu tara ka masjid make jeung hayang ka masjid, nutara jumaah make jeung hayang jumaah gitu kan, nutara ka pangajian make jeung sono eta hayang hadir dina pangajian. Alhamdulillah ayeuna ku pemerintah sabada diteliti lajeng ngabuahkeun hasil sadayana tina penelitian teh bahwa di Indonesia di seseurna provinsi parantos seueur anu berubah janten zona hijau tos layak sadayana dinormalkeun deui, sehingga mulai pemerintah melangkah ngabuka nu disebut new normal. Walaupun dina new normal kenormalan ieu tetap sadayana kedah aya kahati-hatian waspada sadayana, terutami waspada teh ti jalmi-jalmi anu sok lalu lalang kaluar daerah kitunya, atawa nabi sok lalu lalang ka daerah-daerah nu kawitna zona merah zona hitam. Ari urang kampung nu tara ka mamana mah ya. Urang sararea tara ka mamana nya adem ayem we urang mah nya. Kitu alhamdulillah, alhamdulillah seueur daerah-daerah anu jumaah masih tetap berjalan teu berubah ya. Dicusurupan oge pan teu berubah nya. Teu seueur di pribados oge teu berubah di ditu nya di pesantren kitu nya. Ya, pengaosan teu pernah berubah gitu. Alhamdulillah taraweh teu berubah, Idul Fitri biasa alhamdulillah. Nanging kanggo gebiar pengaosan secara umum mah pribados oge tiarap heula. Ya margina di pasantren di ditu hadirna sanes ukur wilayah Sumedang Wungkul. Nenging di kabupaten-kabupaten sanes malah di Jakarta provinsi lain sok seueur anu hadir dina majelis pribados. Pribados malah neme bade muka pangaosan sasihan pertama teh dina Ahad enjing ayeuna nu ayeuna kaping 5 Juli ayeuna enjing. Insyaallah memulai bade pangaosan sasihan. Jadi sakantenan ngulem dina ieu saat oge pribados ge sami jeung urang dieu nembe ngaharewa sahibul beteh bahwa ieu teh acara teh cenah ngalihkeun rajaban anu di masjid ka dieu sakantenan. Atuh ieu teh ceuk minangkana mah minangkana ya, ieu teh ngodoan ya minangkana. Pribados ge sami boga hutang pribados oge di ditu teh. Jadi enjing teh insyaallah rek diniatan we ngodoan rajaban. Itu di simpang teh insyaallah. Ngaturanan kasadayana waktosna jam 8 enjing-enjing dugi ka salat lohor berjamaah. Salajengna dina ieu gembangan anu mulia. Anu mana ieu gempangan teh aya dua acara. Anu mana acara anu dua ieu aya kaitan erat. Yakni anu kahiji acara anu besar adalah
tak ta'ziman wa takriman, ngagungkeun, memuliakeun, mempremuti kana pangkat anu pangagung-agungna, derajat anu pangluhur-luhurna di makhluk. Nyaeta tatkala ieu makhluk tiasa patepang sareng kholikna, ieu derajat pangagung-agungna, ieu hanya dipaparinkeun ku Allah ka nabi urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam lewat diisrokeun di mi'rajkeun teh. Anu wajib ditekadkeun ku urang sadayana oge ku sakabeh muslimin muslimat, wajib nekadkeun kana benerna ieu kajadian Isra Mi'rajna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kudu nekadkeun sararea, ia asup kana bab patekadan, terutami dina Isra. Adapun dina Mi'raj eta diikhtilafkeun ku para ulama nangi. Ya ari para ulama-ulama anu ararapik mah sadayana ge wajib nekadkeun sadayana kana Mi'rajna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tah, wajib ditekadkeun. Nu disebut Isra sareng Mi'raj teh adalah perjalanan suci, perjalanan sakral, perjalanan anu sangat agung. Anu mana teu aya perjalanan makhluk rek jelema, rek jin, rek malaikat, rek sahabat, makhluk Allah anu ngajalankeun perjalanan ka mana bae, teu aya anu paling agung seperti perjalanan diisrokeun di mi'rajkeunana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karena perjalanan junjunan alam adalah perjalanan kanggo pertemuan sareng Allah. Anu ieu pertemuanana sanes ukur ku hate. Anu urang sadayana umat Islam pada uninga yen darajat makhluk nupang agung-agungna teh nyaeta mun bisa makrifat ka Allah. Tegesna hate bisa nyakseni kana nur tajallina Allah. Hate bisa nepi ka pangeran. Naon hate? Jadi perjalanan hate. Adapun perjalanan jasad biasa jasad mah teu kan sarua akur jeung nu kapir oge sarua akur, tempona dahar, dahar, tempona sare, sare, tempona ngekepan, ngekepan, tempona macul, macul, tempona dagang, dagang, tempona naon jadi pejabat, ngajabat, ya ngajabat. Nah, jadi perjalanan ka kidul, ka kaler, ka kulon, ka wetan dohirna mah teu kan perjalanan ieu teh jeung papada jelema. Tapi di mana langkah-langkah eta kabeh niatna ibadah ka Allah, hatena eling ka Allah, hatena dihadepkeun ka Allah, maka eta teh jadi mi'raj. Eta teh jadi naik. Darajat urang teh naik. Karena darajat nu leuwih luhur. Lain ukur salah tungkul, lain ukur ngaji ka dieu eta geus puguh. Lengkah urang ka pangajian geus puguh. Lengkah urang ka masjid geus puguh. Lengkah urang kana majelis salawatan, majelis rajab Bandurdan geus puguh, ieu mah lain. Lengkah urang ka
ka pasar, lain ka urang ka pasir gitu kan. Amun dinya kan kurang sadayana ieu teh niat ibadah ka Allah. Urang rek neangan rezeki karena diperintah ku Allah neangkan rezeki nu halal keur bekal hirup urang. Ieu hirup keur naon nya keur ibadah supaya sehat. Deuk sehat urang keur naon keur ibadah supaya kuat, kuat urang keur naon keur ibadah. Supaya aman, amanah keur naon keur ibadah gitu kan. Sagala hal. Ieu diniatkeun keur ibadah, di mana diniatkeun keur ibadah sagala gawe urang. Rek gawe hate, rek gawe badan, rek gawe letah. Ucapan-ucapan urang, wiridan-wiridan urang, maca Quran, maca salawat, kalimat thayyibah, ngadoa jeung sabangsana, kan? Muruk mitutur ka sasama, teh nganasehatan ka sasama. Nah, ieu sadayana ningkatkeun darajat urang kanu leuwih luhur, leuwih nyaketan ka Allah. Nu tadina urang jauh ti pangeran ku eta niat jeung ku eta gawe anu niatna ku maula ka Allah maka otomatis jadi caket ka Allah beki mineng ngayakeun masangkeun niat-niat nu kararitu jeung amal-amal soleh teh beki naek teu kan. Dan jadi setiap hari setiap wengi teh jalma-jalma nu iman ka Allah mah sagala gerak-gerikna gawena tong boros salatna ka sawahna ka kebonna oge matak ngaluhurkeun darajat ari naek teh mi'raj teh basa Arab ya naek teh naon mi'raj. Dan nabi urang sadayana sallallahu alaihi wasallam naik ka langit teh da lain langit nu dimaksud. Nabi urang sadayana dugi ka langit ka 7 dugi ka Sidratul Muntaha ai jungjunan teh eta teh naik teh bade ka langit bade ka Allah gitu kan. Jadi tujuanna saha Allah. Bade ka mana jungjunan teh bade ka Sidratul Muntaha atan pi bade ka Allah. Bade ka Allah. Disarengan. Assalam, teu kan? Malah malaikat Mikail alaihi salatu wasalam, malah malaikat Israfil alaihi salatu wasalam panyarengan cenah. Dijemput ku aranjeunanana. Bade ka mana? Bade ka Allah. Di Mekah, di Masjidil Haram, ke Masjidil Aqsa, jungjunan teh bade ka Masjidil Aqsa. Tujuanna teh sanes bade ka mana? Ka Allah. Ta iya hartosna la maksuda illallah. Eueuh deui nu dimaksud anging Allah. Ta urang teh salat rek ka Allah. Ngaji reka Allah, maca Quran reka Allah, kan? Geus kitu tuluy kahirupan urang sehari-hari diniatkeun ka Allah. Dagang reka Allah. Ai gidigna mah da ka pasar ka pasir. Rek naon bae ka tuang-tuang urang reka Allah. Rumah tangga rek naon reka Allah. Sama iman mah kabehana ge tujuan utama teh saha? Allah. Nah, cara keur supaya bisa tepang sareng Allah, bisa naik darajat urang beki luhur beki luhur tegesna beki caket ka Allah teh nya eta melalui eta amal-amalan anu saroleh teh anu ku Allah diajarkeun. Di mana eta amalan nu saroleh nu ku Allah diajarkeun termasuk dagang ge diajarkeun ku Allah, rumah tangga ge diajarkeun ku Allah. Da urang mah jelema nu iman hamba Allah, gerak-gerik hirup nu iman mah kabehana ge ieu diajarkeun ku Allah. Urang mah kadahar-dahar ka nginum-nginum teu meunang sakaya urang.
kudu kuleungeun ka tuhu, teu kan? Kudu bari calik, teu menang bari nangtung, bari leleumpangan. Kudu maca bismillah heula, nu didaharna kudu bener-bener halal. Teu menang nu haram. Kitu. Naon sababna? Apa reka Allah kabehna ogih? Yang mah diatur ku Allah, itu bergaul jeung sahabae geus diatur ku Allah. Mangga tinggal dina Quran. Aya dina Quran bab bisnis aya, bab jual beli. Apan bab jual beli teh ieu dina Quran. Aya dina Quran bab ngurus rakyat jadi pemerintah aya. Tinggal dina Quran. Contohkeun apan eta teh geuning raja. Aye Kangjeng Nabi Yusuf, Kangjeng Nabi Daud, aye sama apan eta teh raja. Tuh kan? Malah aya di salian ti jalma anu iman nu jadi raja seperti jalma nu iman. Moal aya. Jalma nu iman mah ketika dipasihan kerajaan seperti Nabi Sulaiman. Anjeunanna. Bangsa setan ge taluk ka anjeunanna. Kabeh sato hewan diadili ku anjeunanna. Coba bayangkeun ku urang, geus nguping urang raja sadunya anu siga kitu. Saha eta raja teh mukmin, jalmi anu beriman ka Allah. Kan? Muslim, jalmi nu Islam. Ya bisa yang apal keagungan dunia, keagungan akhirat aya na teh di jelema nu Islam. Islam. Di jelema kafir mah teh dipasikeun ku Allah ka kafir. Pangpayuna jalma anu turun ka alam dunia muslim saha Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Sok. Pangpayuna nu ngarajai dunia muslim Kangjeng Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Tuh. Urang mal kafir anu boga kerajaan seperti kerajaan muslim mal mangih. Agama nu pangheulana ku Allah taala dilungsurkeun ke alam dunia ajaran Islam kabehna ge. Jadi ajaran luar Islam mah da paneuri kabehna oge. Paneuri. Numatak wajar lamun di ajaran-ajaran sejen di urang Hindu di urang ajaran nu mirip jeung Islam wajar data dina ge pokona ge di ajaran naon ajaran Islam. Jadi pengaruh gitu kan tina ajaran Islam menyeluruh di zaman baheula keneh. Lamun dina ajaran-ajaran sejen anu luar tina Islam, Islam kok aya di dinya dina sebagianana wajar. Da memang tadina oge ajaran pokok teh ajaran Islam ngan ti dinya mararengkol kitu, marengkol gitu kan. Tah, kurang kada ditafakuri. Kan dina Quran inna dina indallahil Islam. Tah, jadi segala gawe amal soleh katakwaan taat ka Allah naon bae rupana najan rupana teu siga rupa ibadah ukur tuang leueut kulem olahraga termasuk dah ya. Olahraga kan di mana diniatkeunana ieu teh kabeh keur ula ka Allah. Urang hayang sehat diantara sababiah sehat naon olahraga. Abdi bade olahraga. Bade naon we olahraga nama naon bae. Tujuanna naon? Nya abdi teh hoyong sehat. Sabab antawisna adalah ku olahraga, gitu kan? Terus geus sehat rek mun ieu teh sehat teh abdi teh kanggo ibadah. Salat butuh sehat. Gitu kan? Puasa butuh sehat. Komo gidi kamu ngahaji mah apaan urang teh tawaf sa'i pan ayeuna mah jadi syarat utama kudu sehat teh, gitu kan? Kudu sehat. Init ka pangajian butuh sehat. Coba lamun urang teh sehat, gitu kan? Keur sehat oge hese ka pangajian teh. Ya, komo teu sehat. Tuh.
Tah, ya sehatnya penting. Sabab sehatnya wasilah. Wasehatnya iya teh sababiah, gitu kan? Anu bisa didaango sabab ku urang ibadah ka Allah. Tinggal niat urang singsae. Tinggal niat urang singsae. Ayeuna ngahasilkeun rejeki. Ya, bade alatna, gitu kan? Alat tukar seperti artos. Ya. Nah, ku urang diteangan. Imang ku cara perdagangan, ku cara urang teh ngadamel usaha perikanan, pertanian, ya, jual jasa jeung sabangsana. Nah, tujuanana naon? Bade milari rezeki anu halal. Keur naon rezeki anu halal teh? Kanggo bakal ibadah, kanggo nu dituangna, nu dileueutna, keur kasehatanana, gitu kan? Keur berbagai halna fasilitas-fasilitasna ieu sadayana kanggo bakal ibadah. Urang ayeuna, ya, nikah, rumah tangga. Nah, ieu teh bagian ieu teh. Tina ibadah ka Allah. Di mana orang nikah teh niatna erek ngabangun kumaula ka Allah, erek ka Allah Taala, maka ieu rumah tangga teh jadi nilai ibadah kabehanana. Ieu bisa naikkeun darajat orang semakin caket ka Allah Taala ku rumah tangga. Malah rumah tangga teh diantawis amalan di makhlukna anu ieu teh tohaga pengaruhna hebat. Rumah tangga teh pengaruhna teh lain alit-alit hebat, sehingga dina agama pernikahan bab rumah tangga teh dugi ka mangrupakeun saparapatna, gitu kan? Saparapatna urusan agama. Saparapatna urusan agama teh, agama teh dibagi opat. Hiji urusan ibadah, saparapat, gitu kan? Lu terus saparapatna urusan muamalat, urusan muamalat termasuk bab bisnis dan sebagainya. Saparapatna deui urusan naon? Urusan pernikahan, urusan rumah tangga. Saparapat naon urusan jinayat, urusan jinayat urusan pidana, urusan eta supaya jelema terjaga tina saling mendolimi, supaya terjaga jelema tina saling mengkhianati dan sebagainya. Nah, diatur ku Allah. Ieu pernikahan saking tohagana dugi ka mangrupakeun sapapatna agama. Jelas, lamun ku urang ditaliti ieu pernikahan pangnepi ka mangrupakeun saparapatna agama, jelas. Jelas kumaha? Sabab pernikahan maka malah keturunan. Di mana teu aya keturunan otomatis sagala kehidupan bakal beku, bakal off. Rek urusan dunia, rek urusan agama. Di mana teu aya pernikahan, hartina moal aya deui jelema sabadana, maka moal aya nu nyembah ka Allah sabadana. Moal aya nu ibadah ka Allah sabadana. Moal aya nu ngawujudkeun nilai-nilai, kan? Kamulyaan anu hakiki nu diajarkeun ku Allah di muka bumi aya pernikahan. Ku ayana teh ieu hukum pernikahan Allah Subhanahu wa taala ngajantenkeun ieu pernikahan ieu rumah tangga teh sebagai wasilah pikeun tuluy manjangkeun ngaabadikeun penyembahan hamba-hambana kamantenanana ngaabadikeun cahaya iman, cahaya Islam, cahaya ihsan, cahaya ketakwaan, ngabadikeun amal-amal soleh, niat-niat anu mulia, terpuji, ngabadikeun kalimat thayyibah turun-tumurun,
nu nyembah ka Allah terus turun temurun aya deui nu nyembah aya deui nu nyembah aya deui nu nyembah aya deui nu nyembah aya deui nu taat naon nu didamel wasilah nu didamel wasilah nya eta pernikahan. Maka Nabi urang sadayana Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam pantes upami mantananana nyebatkeun bade agul engke kami kasakabeh umat nabi-nabi anu tiheula kami rek agul ku ayana pernikahan umat mantananana. Bade teu agul kumaha? Naon sababna? Apan ajaran Islam tuluy berkembang ku pernikahan mah. Semakin seueur teh muslim man semakin seueur nu takwa tina alam dunya semakin pernikahan tina dua jalmi. Numawi doa Nabi urang sadayana Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika dan dua hamba Allah maka disunatkeun sarta dicontoan ku Nabi urang sadayana ngadoakeun ieu dua panganten. Naon dua doana teh dina pirang-pirang hadis sahih parantos masyhur. Seueur riwayatna teh ya diantawis riwayatna kieu barakallahu lakuma yen diantawis riwayat deui nganggo wa alaikuma diawantawis riwayat deui nganggo wa fiikuma lajeng wa jamaa syamlakuma fi khairin diantawis riwayat wa jamaa bainakuma fi khairin naon pisunaeunana geus disebut ku kolot pisuneuna nama gitu kan sing mulus rahayu berkah salamat kacai jadi seleuwi ka darat jadi salogak gitu kan barakallahu lakuma muga-muga Allah ngaberkahkeun kana sagala suatu hidup duaan sagalana sing berkah kan. Terus wa jamaa bainakuma fi khair muga Allah ngumpulkeun hidup duaan dina kahadean. Hidup ngumpul ku pernikahan ikatan pernikahan maka kumpulna hidup ku ikatan pernikahan ieu sok sanasan jasad anjeun duaan nu ieu aya di nagara ieu nu ieu aya di nagara ieu. Tegan, teu sakedik nu kitu, tegan. Istrina di Indonesia, carogena di mana? Di Amerika. Aya carogena di Indonesia, istrina di mana? Di Mekah. Tapi tos diikat ku akad pernikahan. Di mana ye? Tegan, diikat ku akad pernikahan. Tuluy diberkahkeun ku Allah Ta'ala maka eta ikatan bakal tetap ngumpulkeun ieu dua insan dina kahadean. Nah jan jasadna mah pajajauh. Jadi aya nu jasadna pajauh antara suami istri tapi ngahiji dina kahadean. Aya anu ngahiji sasuhuneun sasumur sakasur tapi leungit keberkahan eueuh kahadeanana salakina tara salat pamajikanana kitu keneh salakina tara puasa pamajikanana kitu keneh salakina gaweana judi mun teu judi maling mun teu maling mabok pamajikanana kitu keneh deh kan. Boga anak-anak nak itu nu hiji tukang ngadu nu hiji tukang tuh, lacur nu hiji tukang maling jeung sabangsana. Nah tapi layut layut di imahna teh layut akur kabehanana satu kesatuan anu kompak gitu kan penghasilan bagi-bagi sararea gitu kan kompak e kompak eueuh pacengkadan eueuh papaseaan gitu kan. Ieu kumaha ieu rumah tangga nu kieu ieu kumaha ieu ieu rumah tangga ieu rumah tangga nu teu aya barokah sama sekali hartina teu aya kahadean
Tapi manehanana kan menang kebahagiaan, manehanana sehat, manehanana loba duit. Keberkahan lain didinya. Tapi keberkahan adalah tambah-tambah kehadean. Lain tambah duit, barokah mah tambah hadena. Aya jelema duitna dikurangan, usahana jadi morosot, dengan penghasilan jadi ngaleutikan, tapi kahadeanana nambahan. Aya jelema nu nambahan duitna, gajihna tambah, pangkatna naik, tapi kahadeanana malah beuki kosong. Duh. Tapi sinya bisi urang nuding nu disebut barokah teh mun tambah duit gitu kan. Alhamdulillah abdi teh barokah, ayeuna mah kumaha barokah teh penghasilan nambahan gitu kan. Penghasilan duit, lain duitna. Boleh jadi tambah barokah teh ku Allah diwujudkeun melalui tambah rizkina. Boleh jadi, bisa terjadi seperti itu. Karena keberkahan mah menyeluruh karena sakabeh sel-sel kehidupan jelema. Gitu kan? Bisa tambah sehat gitu kan? Jadi cager gering hutang jadi kabayaran. Bisa ieu mangrupakeun barokah. Bisa ieu mangrupakeun tambah kahadean, gitu kan? Tapi sawangsulna ya bisa terjadi tambah duit teh tambah leungit barokahna, tambah luhur jabatanana tambah leungit barokahna. Dakeur can jadi lurah mah manehna teh rajin ngaji, deket ka ajengan, gitu kan? Salawatan segala rupa ngeprak jelema. Lurah tarang lol ka pangajian, gitu kan? Geus jadi RW tarah anyat karena salawatan. Ka masjid ge teu wawuh, ka ajengan teu wawuh, gitu kan? Tah ieu, da ieu tambah jabatan secara dohir berkah leungit. Kan? Keur waktu bujangan mah keur lalanyangan, rajin maca Quran teh ari geus kawin. Gawe teh tapi leungit Quran teh di entepan. Kayak panggil jeung Quran teh mun datang bulan puasa nyampak teh geus nyelap teuing di mana neangan oge aya meureun saminggu neangan Quranna teh sieur teh nyelap di hanapeun lomari atuh dibersihan heula tah ya tambah nikmat dohir tapi barokahna leungit. Naon anu disebut kahadean atau di dieu disebut kahadean teh naon? Anu disebut kahadean teh nyaeta kan perkara anu dipikaridho ku Allah. Mun tambah urang perkara anu dipikaridho ku Allah tambah barokah eta teh hartos. Eta teh barokah. Tambah rizki ibadah nu tadina urang keur sangsara teh nya salat teh lah belang betong ayeuna mah alhamdulillah usaha geus lancar teh make jeung rajin qobliyah ba'diyah salat duha salat tahajud ayeuna mah rajin ka pangajian leuwih loba rejeki teh malah loba tatangga baya terutama dulur nu kabelaan gitu kan nu kabere nu teu mampu gitu kan tambah rejeki teh make jeung masyaallah aya mamawa tatangga ka pangajian ngahaja nyieun majelis-majelis taklim sok ngabantu ka para ustad ngabantu ka para ajengan teu kan fasilitas dakwah dibantu tambah rejeki teh. Nah tiasa dikategorikeun tambah rezeki tambah naon tambah barokah karena naon tambah kasayanana kasayaan yakni perkara nu dipikaridho ku begitu geus damang teh tina panyawat rajin ngaos ka ditu ka dieu ya yeah. Keur gering mah hese rek ka pangajian teh bulan kali alhamdulillah sabada disehatkeun ku Allah teh kan dugi ka rajin ka masjid salat berjamaah di masjid rajin kana majelis shalawatan majelis pangaosan da ieu sehatna teh bisa dikategorikeun naon tambah barokah sehatna diberkahkeun. Thank you.
Tapi ayah aya nu tibalik engke. Aya jelema keur jag-jag waringkas keur loba duit, keur sehat, keur pinter manehanana salat acan cadu puasa. Begitu usahana runtuh, sangsara balangsak, manehanana sadar tuluy babalik pikir, manehna bos ka masjid, ka pangajian, caket ka ulama, nutur. Teu kan? Manehanana rada ririwit awakna teh teu lama memeh, teu kan? Memeh soleh. Wah, awakna teh sterek jag-jag. Geus soleh manehanana ririwit, tapi dina jero ririwit kena leuwih deket ka Allah. Dina waktu keur sangsarana manehanana hatena leuwih deket ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tah ieu jalma eta kan hakikatna manehanana tambah barokah. Dohirna memang nikmat ku Allah dicabut secara dohir, tapi hakikatna keberkahanana melimpah. Numawi ayah hiji sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, ieu sahabat dipasihan ujian ku Allah panyawat, brek we teu damang. Begitu teu damang namru anjeunanana teu tiasa ka masjid, biasana salat berjamaah sareng jungjunan teu tiasa ngiring perang sabilillah sareng jungjunan sapertos rencang-rencangna nu sanesna, ya. Teu tiasa ngabantos karena perjuangan, karena memang sangsara. Anjeunna ge teu damang, namru we. Begitu teu damang, anjeunanana dak dumadak unggal dinten ku jungjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di layadan. Unggal dinten teh jungjunan ngalayad gitu kan? Unggal dinten. Alaya di mana sahabat-sahabat nusanes jarang anu disumpingan ku jungjunan, malah ku kontinu dawam disumpingan ku jungjunan. Ya jungjunan alam ka ieu sahabat teras nyumpingan karena eta sahabat teh teu damang. Salajengna ieu sahabat teh anjeunanana menak kaanehan deui. Naon kaanehanana? Unggal enjing, unggal sonten, sok aya nu uluk salam para malaikat ngalayan. Para malaikat unggal enjing, unggal sonten, bingah anjeunanana. Nanging anjeunanana tang yen nu jadi sababiah jungjunan sallallahu alaihi wasallam ngalayadan anjeunanana teh apan teu damang. Nu jadi sababiah malaikat sumping ka anjeunana teh apan teu damang. Dina saat teu damangna ieu gitu kan, mantenanana semakin caket manahna ka Allah. Sehingga kenging derajat nu luhur ti Allah taala. Sehingga juga Allah sallallahu alaihi wasallam sareng para malaikat Allah ngalayadan ka anjeunana. Para sahabat oge ngalayadan ka anjeunanana. Hiji waktos lami tilami anjeunanana ngemut kabita ku rencang-rencangna anu tiasa ngiclik-ngiclik jungjunan, ngariung sareng jungjunan di masjid, ngiclik-ngiclik ka jungjunan, hadir dina majelis, ngiring ka medan perang sareng jungjunan. Kabita nya anjeunanana aya manah aya emutan, ah di mana jungjunan bade sumping, di mana jungjunan sumping bade request ka jungjunan. Dan lajeng we jungjunan sallallahu alaihi wasallam ngalayad ka anjeunanana kesempatan kanggo nguningakeun requestna. Ya Rasulullah, isim abdi kaulanun, kabita abdi teh ku rencang-rencang abdi anu tiasa teras sasarangan sareng gambaran, berjuang sareng gambaran, aya geus kitu kumaha? Abdi teh nyuhunkeun didoakeun, da aya nuju teu damang ki mesesah abdi teh ya Rasulullah. Abdi hoyong didoakeun hoyong sehat, hoyong jag-jag. Lajeng jungjunan milihkeun ka eta sahabat, pek pilih hiji di antara dua. Naha anjeun teh milih cager kan atawa milih sabar? Abdi hoy milih damang kaulanun. Tujuan damang nage ibadah.
tujuan damang nagepan palai sarang jungjunan berjuang teh. Ajeng jungjunan ngangkat panangan. Panangan jungjunan acan lungsur ngadua ka Allah nyuhunkeun kesehatan kajagjagan kanggo ieu sahabat. Ieu sahabat jol kerejat langsung keur namprak. Ngalumuk kitu geus namprak aya dadana ngokorejat langsung. Kugah damang sapada harita. Ya. Lajeng weh ngiring sarang jungjunan terus ka ditu ka dieu ngiring. Lajeng anyeuna ngemut. Aya sesuatu nu hilang. Dengan nu hilang teh ieu teh nu paling istimewa anu sadaya sahabat Nabi teu pernah nampi eta nu istimewa. Naon? Nya eta dilayadan ku Nabi unggal dinten. Dilayadan ku sahabat Nabi unggal dinten, dilayadan ku para malaikat unggal dinten. Nguping suanten uluk salamna malaikat langsung ka kuping. Mana sahabat anu kitu? Akhirna anyeuna merenung. Ya, merenung. Ya aya nu leungit ieu kitu kan. Nu leungit nu istimewa. Di mana mulih ka bumi, jungjunan teu pernah disumping ka bumi na. Sahabat-sahabat jungjunan nu sanesna henteu pernah disumping ka bumi na. Datos damang teh. Para malaikat teu ka kuping deui. Anu uluk salam ka anjeunanana. Hek ieu teh sesuatu nu istimewa. Nah, akhirna anjeunanana ngemutan gitu kan. Tos ngemutan teh dugi ka anjeunna mutuskeun ana gitu masih keneh alus keneh gering daripada kerjager. Lajeng cariyosna ngadeuhus ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lajeng unyukan ya Rasulullah. Diuningakeun abdi teh aya keur damang kieu-kieu aya nuju teh damang kieu-kieu ayeuna tos damang kieu-kieu terus kumaha atuh. Hoyong didoakeun deui wah hoyong sapertos dipayun abdi teh wios teu damang oge. Didoakeun ku jungjunan. Jungjunan teu acan lungsur pananganana ngadua ka Allah supados dikembalikeun deui kana darajat anu mimiti anu pertama, teu kan? Brek eta sahabat harita keneh teu biasa cengkat. Ngalumuk harita keneh. Dipayang ka bumi teu biasa cengkat. Barang dugi ka bumi itu kan. Akhirna dilayadan deui unggal dinten ku jungjunan sallallahu alaihi wasallam unggal enjing unggal sonten para malaikat rabul anu ngadeuheusan ka ieu sahabat jarah uluk salam ka ieu sahabat dugi ka ngantunkeunana milih gering teh kan teh kula sok goreng sangka nya ka pangeran dibere rieu teh nya teh kan. Boleh jadi justru gering ieu teh sangsara ieu teh usaha amruk ieu teh justru ieu nu leuwih alus dina hakikatna walaupun dohirna katingali aya nu kurang tapi nu kurang teh dunya nu kurang teh gitu kan tapi keagungan di mungguh Allah justru bertambah. Nah, ieu adalah nu disebut barokah teh. Ta doa jungjunan alam sallallahu alaihi wasallam teh kitu. Karena keberkahan ieu suatu hal anu tuhaga anu kedah disuhunkeun ku setiap muslim kedah nyuhunkeun ka Allah Ta'ala terutama dina waktu subuh dina kunut subuh sehingga ku Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu eta kunut subuh saking pentingna eusi kandungan doa dina kunut subuh itu saking pentingna dibutuhkeun ku sakabeh jelema sehingga lamun poho ge kudu ditamal ku sujud sahwi. Aya naon cenah dina doa kunut subuh teh aya menta barokah ka Allah. Begitu karejat hudang memeh digawe memeh ka kantor memeh ka ditu memeh ka dieu tu menta heula ka pangeran keberkahan wa barik li fima a'tait. Gusti berkahkeun Gusti sagala rupi anu ku Gusti dipaparinkeun ka abdi sadayana sing berkah jasad paparin Gusti sing berkah rohani paparin Gusti sing berkah akal paparin Gusti sing berkah
itu kan kesehatan, kekuatan, kepinteran, paparin Gusti sing berkah, ilmu paparin Gusti sing berkah, amal gawe ucap lampah sadayana sing berkah, kula warga bojo caroge anak incu turunan sing berkah, jabatan, kakayaan nuku Gusti dipaparinkeun ka abdi, boh tempat, boh kendaraan, boh sawah, boh kebon, boh bahalong, gitu kan, sadayana sing berkah Gusti. Ieu hartosna wa barik li fima atohit. Kan ku sabab loba jelema anu teu nelek-nelek teu ngalenyepan kana maknana eta doa kunut, sehingga karena eta doa kunut ngaapilainkeun, asa teu penting doa kunut teh, malah teu seutik anu ngabidahkeun. Saking naon, saking bodoh. Padahal lamun eta doa kunut dibaca unggal subuh ka karekorejat hudang, maka kabeh gawe urang anu sabada salat ku urang tuluy dilakonan nu ka kantor, nu ka pasir, nu ka pasar, itu ieu manehanana boga harapan meunang keberkahan dina sakabeh anu ku Allah dipaparinkeun ka manehanana. Itu ku sabab manehna sok ninggalkeun doa kunut ai kaditu kadieu ngadon dudukun. Hayang naon, hayang tambih kasayanan. Padahal eta ta doa kunut, eta doa kunut, eta doa kunut. Sing nya sing khusyuk ka Allah Taala. Tuh. Dua doa jungjunan teh wa jama'a bainakuma fi khairin, muga Allah ngumpulkeun anjeun duaan dina kasayan. Jadi dikumpulkeun teh salamina dina kasa, dina kasayan, diikat dina ruku, ikatan rumah tangga teh salamina dina kasa, kasayan. Ieu sangat penting. Nah kumaha pangna sangat penting teh? Karena ikatan rumah tangga jelema anu beriman mah nepi ka surga. Lain nepi ka pakotrek iteuk, lain nepi ka pakotrek padung, lain jelema nu iman mah nepi ka surga, nepi ka pakotrek iteuk, nepi ka pakotrek padung mah lain keur jelema nu iman. Jelema nu teu iman ka akhirat, nu teu iman ka sawarga, nikmatna hanya nepi ka paeh, matak dibatasi ku pakotrek iteuk. Masa depanna hanya nepi ka paeh. Lamun berbicara masa depan, untuk masa depan, untuk masa depan, dengan hanya nepi ka paeh. Padahal nepi ka paeh teh teu lila hirup jelema teh. Tapi jelema anu iman ka Allah, dididik ku Allah, dididik ku Rasul, berbicara masa depan teh nepi ka surga, abadi di surga. Salamet abadi, bagja abadi, mulia abadi, untung abadi, gitu. Numawi ikatan ieu teh kudu selalu aya dina kahadean. Di mana ieu ikatan selalu aya dina kahadean, tegasna aya dina ridho Allah. Rumah tanggana aya dina ridho Allah. Maka ieu dua insan pasti dikuburna bakal panggih deui, ngumpul deui. Pasti hudang dikubur bakal ngumpul deui. Pasti bakal babarengan ka surga, bakal ngumpul deui di surga. Urang teh moal semat dunya ngahiji jeung bojo urang jeung carage urang teh di surga ge urang teh bakal ngahiji. Malah anak incu urang ku Allah bakal digabungkeun ka urang. Seperti urang engke ku Allah bakal digabungkeun ka inung bapa urang. Kitu janji Allah dina Quran. Alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai. Asal mawa iman anu sarua, imana tegasna la ilaha illallah tauhidna sarua, Muhammadur Rasulullah sarua. Rukun iman diagem nu sabener-benerna sarua. Adapun amalan beda wajar. Incuna jeung karuhuna teu sarua amalna, karuhuna leuwih getol, incuna kedul. Allah janji ku Allah mal diutik-utik perbedaan amaliahna, wa ma'alatnahum cenah. Ku kami mal diutik-utik mal jigwe maneh ngahiji itu jeung inung bapa maneh. Jig ngahiji maneh jeung salaki maneh, ngahiji jeung pamajikan maneh, ngaleut
ngahiji akhirna di surga abadi dina lautan kenikmatan anu eueuh eureuna. Teh ieu makna wa jama'a bainakuma fi khairin. Cekolot mah kacai jadi saleuwi kadarat jadi salogak ngahijina teh kitu. Tuluy we jadi salogak. Mana logak nu pangakhirna? Mana leuwi nu pangakhirna? Surga. Leuwi jeung logak nu pangakhirna teh keur jalma mukmin mah mana? Surga. Bakal ngahiji kabehanana lain ukur ruhani na wungkul tapi jeung fisikna bakal babarengan terus di dunia. Boleh jadi berpisah antara suami istri, antara indung bapa jeung anak, tapi engke mah di surga bakal ngumpul sadaya. Tuh, tak ieu pernikahan ieu teh bagian tina wasilah ngamirajkeun jalma-jalma nu iman ka Allah kana darajat anu leuwih luhur, anu leuwih caket ka Allah. Di mana ieu diniatan rumah tanggana niat rek ngabangun ku maula ka Allah, niat ngajalankeun parentah Allah, rek ngaabadikeun agama Allah, rek memperkuat Islam, gitu kan? Erek memperkuat segala nilai-nilai kehadean rek diabadikeun melalui pernikahan, maka ieu pernikahan bakal naikkeun darajat manehanana. Karena darajat nu leuwih luhur, tah ieu nu disuhunkeun ku urang dina ieu saat dina doa khusus kanggo ieu panganten baru teh ya. Teh nyaeta Ujang Muhammad Ridwan Siddiq sareng Nurul Ulfah. Sehingga ku para ulama di Jawa Barat khususna rumah tangga teh dingaranan laki rabi. Naon ai laki rabi teh? Laki rabi teh laki teh bahasa Arab pangih laqiya yalqa liqaan gitu kan. Pangih ai rabi teh naon? Rabbi. Rabbi teh kumaha? Pangih jeung pangeran. Hartina kumaha? Ieu rumah tangga lamun bener-bener hade niatna tuluy dina jero rumah tangga teh diwujudkeun sagala nilai-nilai anu dipikaridho ku Allah, maka melalui rumah tangga bakal gancang ieu dua insan bisa makrifat ka Allah melalui rumah tanggana. Numatak sadaya para nabi ku urang kasakseni nararikah. Numatak nabi urang sadayana dugi ka ngawanti-wanti bahwa nikah teh sebagian tina sunnah kami, sajalma anu ngewa kana sunnah kami lain golongan kami nepi ka diancam ku nabi seperti kitu. Karena naon? Karena dina rumah tangga secara islami, secara imani, rumah tangga nu secara islami nu secara imani mah bakal gancang ngadepikeun ka Allah. Di dia urang neme menakan gitu kan. Oh, pantesan para rasul nararikah. Oh, pantesan para nabi nararikah. Hatta Nabi Isa alaihi salatu wasalam mentenangke di mana lungsur ke alam dunia, mentenangke nikah engke kagungan putra. Sehingga nu dianggap ku orang-orang Kristen bahwa nu leuwih alus manusia itu ketika tidak punya suami, tidak punya istri, pan dianggapna teh leuwih alus eta teh. Naon namina teh biara. Biarawan, biarawati leuwih alus, dibatalkeun ku ajaran Islam. Dia batalkan ku ajar di sana engkemah Nabi Isa oge nikah malah gitu kan, kedua putra malah engkemah gitu. Bisi pajar alus kene jojomloan. Jadi walhasil kanu can gaduh bojo, nu can gaduh caroge ulah ngengenahen dina jojomloan. Pon gitu deui ka para duda jeung karana-rana ulah gegenahen dina jojomloan. Ulah nganggap leuwih hade urang sasoranganan gitu kan. Ulah atuh da
pangeresa cenah ada nikah teh geuning kalah riweuh cenah abdi teh, justru ku riweuhna ieu urang bakal naik darajat. Moal aya anu jol egang ngalengkah ngalenghoy jol blus ka sawarga tanpa riweuh heula euy. Moal aya kabehanna ge riweuh heula, aya si leing mung riweuh atuh mah hayang duit 10.000 ge kudu riweuh. Laras henteu, laras henteu. Nutup belum sana zoyong kedengan, oh ngulaan salah kita capek. Tak eta, anu rek naik kendara aja teh capek nak. Kharta sudah. Nyatu abdi teh ni kapung kapung abdi teh ni sok ni dor der daro ya abdi teh kan pak pasea taeta ya dah pasea di na rumah tangga mah ya tong dianggap pasea goreng. Apan jelema anu kurang wawasan mah mungkin yang kana teh ieu salaki jeung pamajikan hanteu mesok mineng guntreng goreng disebutna teh, boleh jadi justru ku mineng guntrengna teh ieu teh jelema teh tuh keur proses dina naikna darajat. Naon sababna? Karena lamun ku urang disadari sasarengan salaki jeung pamajikan moal ujug-ujug tuluy ngageunggeureuhkeun mun eueuh geunggeureuhkeun. Bener henteu? Kaning tah bener tah. Jadi lamun salaki tuluy aya geunggeureuhkeun tegasna kasalahan, kakurangan salaki, nya di mana aya nu ngageunggeureuhkeun tah ieu proses ieu teh. Apa nih tengah jalankan watawasau bil haqqi ya teh. Ngana sehatan, ngawasiatan karena bener, akang kudu bener, hirup teh tong kitu. Nyai kudu bener, hirup teh tong kitu. Ya kan? Tong dianggap malah pasea ieu teh mangrupakeun kagorengan. Da pasea naoge ieu teh nyeta karena hayang bener. Ya kan? Laras henteu. Moal ngageunggeureuhkeun mun eueuh. Kitu. Coba ayeuna lamun ibu-ibu dek nanya ka ibu-ibu ye, mun ibu-ibu boga caroge mulus eueuh geunggeureuhkeuneun sampurna, naon di pikahayang ku urang langsung diwujudkeun ku caroge. Aduh, soleh, pinter, perhatian ka urang gitu kan. Ah eueuh cawadeun ka urang, kira-kira rek ngageunggeureuhkeun moal. Bener bah? Nepi ka kolot, nepi ka aki-aki, nepi ka incuan ari geunggeureuhkeuneun mah tong heran, si emak bakal ngageunggeureuhkeun eh tuluy. Teu kan? Geus kitu deui, geus kitu deui, geus kitu deui. Nah, kitu. Heeh, kitu we wayahna ge kudu siap we dicarekan. Nah. Malah nepi ka beh dituna mah lain ukur dordar akhirna mah serahkeun aing ceuk pamajikan. Naon eta pamajikan teh make jeung hayang diserahkeun? Teh. Da moal mungkin. Moal mungkin teh lagi apan hayang kawin teh. Ya, bogoh eta teh. Nah, make jeung geus teh. Amun eueuh sababiah. Tah ieu meureun kudu introspeksi sararea urang ye, kan? Kudu introspeksi naon kasalahan urang, kan? Sehingga pamajikan urang ngageunggeureuhkeun ka urang. Naon kasaran urang sehingga salaki urang ngageunggeureuhkeun ka nepi ka ngamak segala rupa. Di mana urang menyadari karena eta kakurangan jeung kasalahan tuluy urang bangkit ngomean tina eta kasalahan, maka urang semakin minenggeureuhkeun tuluy semakin rajin ngomean tina hal geunggeureuhkeuneun tea, maka volume ngageunggeureuhkeun bakal ngurangan. Di mana geus eueuh deui geunggeureuhkeuneun, maka ngageunggeureuhkeun ge moal aya bakal lenyap eta ngageunggeureuhkeun teh gitu kan. Di mana urang geus teu kageunggeureuhkeun ku teh batur hirup urang, hartina urang geus naik karena klimaksna tuh karena puncak darajat anu luhur. Mata kudu atoh di mana urang digenggerehkeun teh. Hartina
gorengan urang kasalahan urang deh, itu kan aya nu ngageuing kudu atoh ulah ngalawan jempe we omean we itu kan ngomong sia cek pamajikan depan kitu ning pamajikan mah yang dilawan geringnya ngomong sia tong ngomong anta ngomong tong ngomong ayeuna mah omean we kalakuna kalakuan urang itu kan sehingga tak genggerehkeun pamajikan teh leungit geke lamun diomean ku urang genggerehkeun pamajikan geus leungit rek aya ngagenggerehkeun deui dan maka urang bakal jadi dambaan bojo urang. Urang bakal jadi dambaan caroge urang. Tah kitu. Bahasa kolot di urang rumah tangga teh laki rabi. Teu ari ceuk kacamata tauhid mah laki rabi teh laki rabi pangih jeung pangeran. Tuh. Tah ieu dina ieu saat urang sadayana bantosan doa kanggo ieu si Ujang jeung si Eneng muga-muga sing bener-bener bisa ngawujudkeun laki Rabbi anu bieu teh. Nya eta mi'raj teh tuluy ka Allah Subhanahu wa taala dugi ka ma'rifat ka Allah taala. Oke urang sadayana tina riungan ieu moga-moga urang ge sing dugi ka naik darajat urang dugi ka urang tiasa ma'rifat ka Allah taala ya. Nah sakitu ti pribados anu kapihatur ya nyangakeun boboran siam sok sanajan geus haseum oge nya ka urang dieu gitu kan tos lami tetepang jeung urang dieu teh sabaraha bulan nya urang teh tetepang teh nya lain bulan meureun taun urang teh nya alhamdulillah ini tiasa tepang deui alhamdulillah moga-moga sagala dosa perdosaan urang sing dihampura ku Allah sadaya aib urang sing ditutupan ku Allah sagala doa urang sing dikabul ku Allah taala bijahin nabi sallallahu alaihi wasallam ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. Sakitu nu kapihatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ribadeus teh bade amit